Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Wa iman rahimakumullah, ayat 34 dina surah Al-Baqarah. Ieu bentuk kadua Allah nyungkeun perhatosan ka urang sadayana kahiji ngeunaan sapertos persidangan malaikat nalika ditaros ku Allah mengenai iradah Allah untuk menciptakan khalifah. Yang kedua mah adalah peristiwa ketika Allah memerintahkan kepada para malaikat untuk bersujud ke Nabi Adam. Bentena nyaeta nu kahiji mah nalika Allah miwarang atau ngabarkeun ka para malaikat, teras malaikat mengutarakan pendapatnya, maka ternyata yang timbul adalah berbuah kepatuhan. Di malaikat teh terus dicarioskeun akan menjadikan khalifah, terus malaikat menyakeun khalifah nu baheula ge kitu jeung kitu. Maka ternyata ku Allah diterangkeun dan mereka mengatakan subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Mereka patuh tunduk terhadap keputusan Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua mah ketika Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada malaikat untuk bersujud, kemudian Allah Subhanahu wa taala setelah melihat ternyata dari semua yang diperintah itu ada iblis yang tidak mau bersujud pada Nabi Adam. Nah, ditanya heula iblis oge, langsung disiksa tawa dilaknat. Ditaruh seula ma mana'aka alla tasjuda id amartu, naon anu ngahalangan anjeun teu daek sujud nalika diparentah ku kami. Nah, iblis juga sama punya pendapat, ana khairum minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Cenah ya Allah, abi leuwih hade ti Adam, sun abi diciptakeun tina seuneu, Adam mah anu diciptakeun tina taneuh. Nah, tapi ternyata Allah Subhanahu wa taala ini berbentuk penolakan sehingga iblis dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ayat imar rahimakumullah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala pada ayat ini menyuruh kita itu fokus pada sumber perintah, bukan pada isi perintah gitu. Sebab isi perintah nama cantang tuh hiji waktu mah penting gitu. Tapi keur nguji kataatan kanu jadi nu marentahkeun. Nah, aya perkara-perkara nu gede mah isi parentahna teh eta teh biasana jalma layak. Tapi ketika perintahnya itu isinya kecil, perkara kapeung teu kaharti, nah ieu teh jadi ujian keur jalma daek turut teu kanu marentahna. Nah, Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita itu ibadah, sholat, maca Quran, saum dan sebagainya itu sebenarnya adalah menguji kita turut menuruti apa dari yang memerintahkan, bukan pada isi perintahnya saja gitu. Nah, tujuan eta ketika kita turut ke sumber perintahnya, apapun itu perintahnya, resep terasa kaharti teu kaharti, meningali nu marentahkeunana dilakukeun. Nah, iblis itu fokusnya itu pada isi perintahnya, bukan pada memerintahkan. Makanya kenapa engkau tidak mau sujud? Aku lebih baik daripada Adam, karena aku diciptakan dari neraka, dari api, sedangkan Adam dari tanah. Teu ningali id amartukna, kan kami nu marentahna gitu. Tahun ningali Adam kami nu marentahkeunana, tapi ternyata iblis tetap membangkang tidak mau bersujud kepada Nabi Adam. Hade ieu ulah jadi dalil sebenarnya iblis teh makhluk nu bertauhid. Nah, kitu kan teu daek sujud, kan sujud mah hanya kepada Allah sebenarnya. Lamun sujud kepada sama makhluk eta teh musyrik. Jadi iblis teh bertauhid. Salah. Justru umat iman rahimakumullah, para malaikat yang mau bersujud, mereka yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai makhluk yang bertauhid, yang turut, yang tunduk, yang taat, tidak bermaksiat, melaksanakan perintah Allah.
Da eta poinna mah melaksanakan perintah Allahna sanajan ditita sujud ka Adam. Nah, iblis mah justru menyebabkan kitu teh sebenarnya bukan merasa bertauhid kepada Allah, tetapi dia itu mengikuti hawa nafsunya. Hawa nafsu yang mendorong bahwa dia merasa lebih baik daripada Nabi Adam. Nah, waktu imar rahmatullah utak kade hiji waktu mah bisi bosen kanu ngadugikeun. Karena naon bosen kanu ngadugikeun mah, tapi ulah bosen kanu eusi nu didugikeunana. Jadi Al-Qur'an anu dikeun ulah nepikeun ka bosen, cilaka kanu bosen. Namun bosen kanu ngadugi ustad ieu bosen hayang ka ustad itu nyobaan teu naon tah. Tapi lamun geus bosen kanu nu didugikeunana rek ustad mana wae ge nu ngadugikeun moal daek. Nah, rahimahumullah, iblis itu disebutkan sebagai seorang yang menolak itu karena iblis lupa Adam teh lain tinu taneuh hungkul. Ada yang lebih mulia dari tanah itu adalah ruh yang ditiupkan oleh Allah kepada Nabi Adam, itu yang membuat mulia. Kalau iblis hanya memandang Nabi Adam dari tanah, kita bisa berdialog, bisa berdiskusi, tanah lebih baik daripada api atau sebaliknya gitu. Nah, kita aya deui cai, aya deui angin, udara dan sebagainya. Tapi kalau kenapa Nabi Adam itu lebih mulia dan diperintahkan mereka untuk sujud kepadanya adalah karena ada ruh yang ditiupkan oleh Allah dari Allah kepada Nabi Adam alaihissalam. Nah, maka waktu marhamakumullah anu menarik di ayat ieu wa id qulna lil malaikati isjudu li Adama, dan ingatlah ketika kami memerintahkan pada para malaikat untuk sujud kepada Nabi Adam. Cara ketak aya pasajadu, maka mereka semua sujud illa iblis, kecuali iblis. Tapi dia disebutkan bapak-bapak sadayana keluar kajabi bapak anu keluar tom entomnya sabab no kecuali ai bapak anu bapak-bapak tuh kan bapak. Karena mikir Allah merintahkan pada semua malaikat untuk sujud kecuali iblis. Iblis sujud deh. Nah, iblis malaikat lain. Nah, terus juga bapak-bapak. Nah, iwat iman rahimakumullah, ini yang disebut dalam bahasa nahwu itu adalah istisna yang mufassal. Bahwa istisna yang terpisah, bahwa disebutkan yang paling pokok dan paling banyaknya malaikat, tetapi iblis itu ternyata bukan dari malaikat. Padahal lamun kurang ditinggal tina ngaranna mah eta teh hampir sami jeung malaikatnya. Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail, Iblis, teh namina teh sarua hampir mirip jiga tina malaikat. Tapi Al-Qur'an mah tegas kana minal jinni. Ternyata iblis itu berasal dari golongan jin. Dari golongan jin. Nah, itu disebut para malaikat. Nah, ieu kemungkinanna nu kahiji bahwa kebanyakan atau yang lebih mulia dari para alam itu disebut adalah para malaikat. Jika orang nyebutkeun misalna teh di dieu mah alhamdulillah cenah balalager aya nu bedagongan teu? Aya leuwih loba nu bager nu bedegong. Nu bager sabab nu bedegong saeutik jadi kabawakeun balalager. Tapi da aya nu bedegong oge kitu. Nah, tak kemungkinan teh. Atau dari segi jumlah lebih banyak atau juga sekadar dari segi kualitasna. Jadi nu muncul nu katinggal teh ta eta saurang siga naonnya. Jika aya hiji jelema ngan ukur hiji terus terkenal misalnya teh di Jati Handap. Siga Jati Handap teh nu manehna we. Padahal loba zaman nu lain sabab nu ieu mah muncul. Nah, siga artis sajabatna. Nah, iwat imar rahimakumullah, kemudian yang kedua, ada para ahli tafsir bahwa ternyata
alam malaikat itu, alam itu ada dua, alam malakut dan alam nasut katanya. Malaikat dan alam nasut manusia. Alam malaikat itu ada dua, malakul a'la, ada juga malakul sufla. Malakul a'la mah para malaikat, malakul sufla mah ta eta teh cenah jin nu nempatana teh. Maka yang diperintah itu adalah alam semua malaikat termasuk jin. Kenapa maka disebut malaikat? Sabab lolobana jeung anu lebih utama para malaikat. Maka ketika dikecualikan, iblis itu bukan malaikat tapi cici jeung dia ngagung bisik jeung para malaikat. Nah, illa iblis. Kenapa iblis itu dikatakan oleh Allah alasannya aba? Dia itu menolak, wastakbaro, kemudian merasa sombong, kana minal kafirin. Kemudian dia termasuk golongan orang yang kafir kepada Tuhannya. Bu, ya teh kafir teh stadium terakhir. Tapi ieu lamun disebutkan penyakit mah ujug-ujug aya. Maka ku Allah teh dirono teula sameme kafir sombong heula. Sameme sombong kunaon bisa sombong? Nolak heula. Nah, jadi nolak heula. Lamun jalma geus nolak eta teh bakal timbul kesombongan. Lamun terus timbul kesombongan stadium akhirna jadi kafir. Fatimah rahimakumullah, lamun jalma aya dina kasombongan akibat dari bibit penolakan, tong wakama parentah nu gede, kita sholat, kita haji, kita puasa. Barang tuang make panangan katuhu ge hese. Disahabat tuang teh ku kede. Cek Rasul teh atuh ganti kudengan anu katuhu tambah cenah perbuatan setan. Cek sahabat eta teh cenah cek jelema eta teh teu bisa saya mah da bisa naku kede nepikeun ka aku kenca nepikeun ka Allah Subhanahu wa taala nya maman ahu ila kibr teu aya nu halangan ngan ukur mindahkeun eta tuangeun ti kenca ka katuhu kajaba kasombongan nepikeun ka dijabah ku Allah bu teu bisa deui ngagunakeun panangan katuhuna amal ku kede aya nama. Nah, rahimahumullah. Jadi kalau sudah ada kesombongan, jangankan perkara yang besar, yang kecil juga manusia itu tidak akan mau melakukannya. Maka aneh ketika sudah banyak menolak, memodek nurut, timbullah kesombongan. Kesombongan inilah yang menghalangi manusia masuk ke surga. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dzarratin minal kibri. Halangan abus ka surga mun dina hati aya sabiji sawi 1 miligram dari kesombongan. Nah kunaon kan teu daek nurut. Aya anu abus ka surga mah nu geus daek nurut kana parentah Allah. Maka lamun kesombongan ieu teu dibersihan di alam dunia, dibawa nepikeun ka engke ka akhirat, wayahna pangbebersihna ku neraka. Nah, iwat imar makumullah urang mah disebutna teh hamba. Ai hamba teh artina nu nurut kadunungan, nurut kanu dipihambana. Maka ketika kita menuruti sesuatu dari apa yang diperintahkan, memang geus putra urang mah nuturkeun da hamba. Ngan masalahna nu dituturkeunana saha? Namun nu dituturkeunana Allah Subhanahu wa taala, maka dalam perkara yang kecil pun kita akan terhormat. Tapi lamun dina perkara nu sanajan gede ternyata nu dituturkeun lain ka Allah Subhanahu wa taala hanya akan berbuah kehinaan. Orang-orang yang musyrik itu pada dasarnya tidak mau menuruti aturan-aturan Allah Subhanahu wa taala. Nepikeun ka ngajadikeun patung-patung, pohon, matahari, kemudian bintang, laut dan sebagainya. Nu semuanya pada bertasbih ke Allah, tapi dijadikan kemusyrikan. Nepikeun ka Nabi Isa dijadikan sebagai simbol kemusyrikanana. Pada dasarna mah ngajadikeun hawa nafsuna Tuhan kusabab mung dititah mung nurut kana parentah Allah. Naon doronganna bisa kusabab dengki, bisa kusabab ujub, bisa kusabab teloyog jeung kahayang. Nah, imatu imar rahmatullah,
ku ibadah urang teh dituntut ku Allah Subhanahu wa taala, dididik dilatih sangkan tiasa nurut, sabab eta jalan keselamatan mah nurut kanu maha memberi keselamatan. Insyaallah kita lanjutkan. Aku lu qouli hada wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.